Kali si Eros ah. Sugan aya di mana euy si Eros? Ros. Ros. Urang ulin yuk. Ros. Ros. Eh, Ros. Hei, urang ulin ya. Ke mana? Urang bebancakan. Ah, mana masalah bebancakan ya? Ayo bebancakan yuk. Batur geus aya can. Ah, tungguan batur mah urang duaan we lah yuk. Ah, duaan mah teu rame atuh. Lah, iyalah. Sampeur atuh batur. Oke, kita sok nyalampeukeun. Atuh neangan heula batuna. Oh, neangan heula batuna nya heula. Mana masuk ngalilakeun nya eta kikituan teh. Sugan teh geus aya. Tah, ieu aya menang batuna mah. Tah. Sok. Mana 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 ieu jah, mana ieu. Oh, tuh. Lain ti dieu teh mana ti Ti dieu. Ah, sia mah nyahonan wae ti dieu. Sok buka dieu mana ini. Lah. Ah, eleh sia mah. Heh, menang euy. Ah, teu rame duaan mah kudu nama jeung tang heula babaturan atuh. Nya da aduh ning. Manya euy. Tara ieu Eh, urang nginum kis ya, euna mah yuk di dieu kieu. Tah, kikian euna mah. Mana bisa tuh kikian? Urang mah bisa dah. Hei, bisa tuh maneh. Sok. Masuk asa rupa-rupa nih. Rupa-rupa dengan baheula mah kieu. Ah, teu sada maneh mah kapangabisa geuninganan awewe awewe. Oh, kumaha? Tah, ieu kieukeun, tempo tuh kieukeun. Tuh kieukeun. Tah itu leungeun teh kieukeun, kieukeun. Nah, kieukeun we langsung. Tuh. Ah, maneh ge sarua. Tuh. Oh, Tah kitu. Tah. Kikian. Lain asa duaan wae nya ulin Oh, teh. barudak kamarana nya euy. Kan barudak eueuh badan lain lobaan, kamari geus Si dijanjian Reni, si Dede, si Lela ge aduh kamarana nya. Kan dijanjian kamari di Oh, dieu. teh. Barudak, arek ulin moal. Urang nin gogolekan yuk. Eueuh. Mau nama, urang samper lah yuk ah. Yuk ah. Aduh. Ari manehna naonan sia teh ngaganengkeun? Eh, Ke naonan aing maneh? Hujan euy. Ganengkeun pisan. Hujan teh ngilu-ngiluhan euy. Heuh, hujan mah hujan ngilu-ngiluhan naonan ngaganengkeun pipi-pipi bari ngerojokan eta. Aing tadi teh disamper ulin ku urang teh. Iraha. Tadi eueuh wae geuningan. Tadi Urang ulin. Ulin mana? Ka kebon sampe. Narek naon? Angin gogolekan teh. Mau ah hujan kieu. Oh, aing heuh hujan ayeuna mah tadi sia teh. Kamu teh. Urang ingin gogolekan. Isukan dewe. Ari jeung urang kakawinan ieu teh. Ah, isukan yang babat. Urang kakawinan yuk acara ieu nih kepangantenan. Heuh, isukan meh samperan loba batur. Heeh, bener. Ayeuna ge mah pun duaan urang kepangantenan ieu jero. Hujanan yang ada sesorangan ah. Enggak ada hujanan yuk. Mana yang sorangan? Ah, hujanan sia resep sia yuk. Mau ah. Eh, mangkon hujan gede kieu. Mau ke Make Mau ah. Kamu nyarekan meureun? Oh, kan mau we urang mah tiris. Mana nyarekan moal? Moal nyarekan mana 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 kampung urang mah tiris. Kumareunah urang mah. Moal. Pun gede hujanna. Baik mana heula coba. Resep. Resepnya euy. Oh, bukan dia. Ah, mau urang mah. Tuh, resep ciarek mah, Bro. Naon kitu? Ayo, hujanan. Mau ah. Ayo, ayo nak. Eh, urang kakawinan atuh yuk. Eh, si kehet teh karena ditutupan. Si Eros mah ah. Bukan nyaho, budak bukan nyaho. Atuh masuk hujanan. Ya, hujan resep, hujanan. Arek moal.